Habis nyalon, besok mau kemana lagi ya? Tas baru udah beli. Mana, Cek? Biasa, aku mau belanja, sabar. Kalian tahu nggak? Aku udah beli tas baru loh. Terus hari ini juga aku udah beli apa? Kalian tahu nggak? Oh, barunya sih, nya. Iya dong. Aduh. Ya, aku juga baru. Apa ini mah? Ih, gak level itu mah. Udahlah, kalian mah gak bakalan beli dah. Bye. Jangan pinjam uang, oke? Mau gimana kita tanya tuh? Coba tak apa emang saya sih ya teteh pedang nih asal orang game gitu. Kita mah gitu hebring. Hebring? Ih, orang kaya baru eta mah. Gitu. Heeh. Kaya baru kaya tuh teh. Nah, ih, udah-udah asal orang game gitu mending agul gitu nya. Ih, eta mah gede. Ih. Cok, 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 cok. Nah, mana teh kunaon teh motorna? Ngarinjem duitnya. Lain, Cuk. Ye, bebengetan kalian mah jigana teh hararese mayar moal, moal pangmerekeun duit moal. Ek 1000 perak ge moal diinjemkeun, sorry moal. Mah teh beuki ngambul gitu sah. Dasar. Iya murah tah. Ah, duit tah. Oh, 100 ya? Bentar aku cek dulu yang gepokan. Ini masih ada aman. Malah aya cemincreng. Ih, Iya dong, ini yang gepokan di sini. Mana sini? Ya, Bang, balik. Oh, Anjir, harga diri ieu dipurageun. Awas bae teh bebengetan jelema eta ku urang mun minjem duit. Moal sampai ka ceurik getih ge moal dibere ku urang mah.